pake nguhan jelema anu kapana cayana ge pasti loba sabab akarna nancep ka handap hatina Golkar kudu jadi tempat nguhan rakyat. Bener teh? Mane di tanggal Golkar di tanggal caringin tong loba ting kunti. Tong loba ting juri. Ka bisi ditual tangkana ku rakyat. Bener teh? Bener teh wing ngomong. Nah, geus dimulai ku Kang Deddy Mulyadi begitu mimpin DPD Golkar Jawa Barat, lantikan DPD Golkar tingkat 2 kabupaten di Jawa Barat di hotel. Aya nama bari menerkeun imah-imah jalma miskin di kampung-kampung. Kana ngawangi muring. Ngawangi geus kantenan jeung kuring ku kurilingan. Minimal aya jalma bae geus ceuti pan meunang duit malas juta. Ngadeg-deg ceuti nada can pernah. Sehingga panjenengan nikahkeun mun kajeng ohang. Atuh pe aku tuh si Ohar teh. Digaruh aku ajengan sih. Digaruh insyaallah, insyaallah. Abdi mah tos jadi ka pun. Kan nontonan ka jam. Abdi mah moal nyanu geus jadi ka pun bojo. Demi Allah, mama ayah moal kagoda ku nini-nini. Geus jadi. Jadi hampu. Jadi makana cicing sate Ohar. Makana ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hari ini direka sadayana. Mungkin aya nu suudzur. Nah, acaranya rek pangajian teh engkon ada dan dakwah. Tapi ayo panggul, ayo gitar, ayo bedu, ayo gitar, ayo kenang. Nah kan baik. Nah kabeh oge pake justru supaya umur urang sunat teu boga miskin kreativitas. Kang Deddy teh ya tiada ngurulingan telin kurang lain hayang jadi gubernur lain. Jadi gubernur teh jadi gubernur mah Kang Deddy geus ngomong takdir Allah, izin Allah wa tu'izu man tasya wa tu'izu man tasya biadikal khair di tangan Allah. Kang geus kejadian mah rek tujuh gunung sagara dahapan ngahalangan masih dihalangan kuna urang mah bisa. Jadi itu kejadian mah masih di kuna urang mah jadi. Tata ketegekan calon pamimpin. Losok karaya teh hayang pamimpin teh meuni buah gaya. Hayang jadi pamimpin ngabalaan tabaligo oge di mana-mana. Imawa kaos ka rakyat 5 tahun sekali nu hoka 5000. Atuh kaina aya keneh gambar Golkar nomor 2 keneh. Sanen gua bawa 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 orde baru aya aya keneh. Hebat pan deui panati ka rompet teh. Bener teh? Ya, subhanallah. Dagukeun, Bu. Bu. Jadi boga aina kawasaan di Purwakarta geus ditanemkeun urang Sunda boga harga diri boga martabat. Dipraktekkeun pembangunan dana sejahtera orang tua jompo disantuni setiap bulan kesehatan gratis tapi keun kanaon wae keuning panyakit diubaran ku pamarentah jadi RT digaji 1 juta sabulan lurah 5 juta per bulan di Purwakarta. Alhamdulillah tiba heula di tahun 2008 kesehatan gratis di Purwakarta teu meunang budak mawa uang jajan tapi kudu mawa bekal ti indungna ka sakola mawa bekal dahar sanggup meunang nyeun indungna. Di sekolah temenang aja jajanan bersih sekolah ulin kan itu tapi budak istirahat gariung kabe sili-sili bere nu leutik mere nu boga daging mere kan udahar pada denglang nu teu boga daging mere kan boga daging nu betul resepeun uy abi nu teu resepeun asin mere nu mawa asin kan teu kan resepeun asin tapi teu mawa asin. Kegiatan sosial itu kepekaan sosial teh lain didongengkeun diseminarkeun dijeut buku dibagikeun beakeun proyekna tapi dipraktekeun na kahirupan sapopoe. Budak dahar bari inget ka indungna anu mangmasakeunana. Inget ka indungna bersyukur. Kitu lobalah dongengkeuneun. Tapi ulinna ka ditu ulin, air mancurna pan kamari ningali na TV. Bener teu? Jadi teu kudu ka mana-mana jauh-jauh ka Makau, teu kudu jauh-jauh ka Singapura. Kudu ka Dubai, ka ditu ka Purwakarta harulit. Diulah dongeng mungkul tingali ka ditu. Danyakeun ka urang Purwakartana. Jati diri urang Sunda dijaga. Cekang Deddy mah tadi lain ngabangun tapi ngawangun. Ai ngabangun mah tuh isuk runtuh. Ngawangun, wangunan mah ti jero. Ieu mah isimna erek jirimna. Tapi kan isimna kudu aya na bangunan. Mata ka jisim kuring, aya jirim, aya isim. Ieu jirim di luhur sausap rambut ka handap saeut bae dampal. Eka jirim, tapi aya isiman. Da jelema jirimna jangan badak isimna goreng patut. Ba goreng patut. Eueuh isiman mah bangke disebutna. Ari isim di mana? Di jero. Mata tadi Kang Deddy kita tunggul ka ohang. Handapeun susup lakeun canunya hotolekat geus ngarti. Nu can ngari tolekat mah ngarti urang tanggan kuing. Nah Kang Deddy mah kita tunggul ka susup lakeun can. Sabab ceuk Nabi at-taqwa hahuna, hahuna, hahuna. Takwa itu di sini, di sini, di sini. Menempatkan dua jari di bawah susup la kiri Nabi isyaratna. Tah di dieu tah kolbu maneh tah takwa teh di dinya. Iman teh di dinya. Ieu nama jirimna. Isim mah di dinya. Ari isim mah tara katenyo. Mata kalau sok nyenan isin, terus dibungkus dipakai pakai lemak kodas, baik pakai bau.
isim beber. Eh, Pak Jun, saya anak tur susu, dua ramo dicabaknya susu keneh. Eh, amal ngamai, amal. Susu nages ngamai. Kita jadi tukang komentar. Eh, susu nages ngamai, taikan satik, set. Kalau locor yang mungkin ngaji yang sok pohon sok diganggu ya. Teruskan, teruskan. Terus. Ayah isim dibungkus, dibungkus pakai kain modas. Terus dipakai beber. Eh, tamalin isim beber. Kok ayah pantangan mah? Ia kena disimpan. Upami papar. Wah, ayah isim kiri ditinggalkan. Justru isim anu saja timare kiri, nising rek kapan? Wah, tong ditinggalkan. Bawa. Bisi mana kerki? Ipo hoka ismillah. Hoka gusti Allah kepaeh. Kenapa itu papaeh kerpokau? Supaya payah tepuk kau, kita isim dari tanah, nah lain tidak kertas, nah ini bengket dimakai lawan bodas, tapi tanah kata isim, nah hati mana? Ya krok bismi, satu isim, isim apa? Ismu robik, di tanah di dia, tuh, kata kohang kita tumpul, lain ohang wongkul, ohang mata di dijen wayang, kabeh orang sumdang udah tumpul, karena harapan susu belakang, saya, ah, dak, nah udah tete? Mie, ini ketrokan, bener. Tapi kuno gue ngetrokan mik nabat di dia. Tadi dia. Tadi dia. Salam cek nabi di dia.